Urang teh pan erek nyabain ke Haji Mayang. Tenang da can dong can tepang Haji Mayang nu mana nya. Ah, bade tumaros ari terang Haji Mayang teh nu mana Haji Mayang teh? Oh, itu tuh di lapang ah. Oh, itu. Anak Itu. Oh nya. Ya batu cenah bade nemut artos gitu. Ya, paling tenangnya taros kan paling itu. Oh, nuhun ah. Alah. Punten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, gitu atuh. Aduh. Itu mana, Jang? Iya, abi mati kosipa. Iya, Jadi di Nyemplung. Bade naon tah? Oh, Haji bade naon? Tadi sauna cenah anu nyebatkeun cenah Pak Haji teh nuju peryogi artos, gitu. Abi nuju peryogi nasabah. Naon Wah Haji? Unyam inyum, duit loba. Ah. Duit loba. Naon Wah Haji unyam inyum. Wah, Haji mah sok diuk lah di dieu. Cik, Jang. Sabaraha saminguna? Rupi-rupi kumaha mingguanana? Repeh ulah paling. Aya nu 20, aya nu 50, aya nu 75. Anu 75 we nya, Wah Haji mah nya. 75? Oh, muhun, Saminggunya. muhun. Nya, turun nya. Ada endingnya ganti ku Haji terus sarapan nya. Siap, siap, siap. Repeh kalau bisa kasasar. Lumayan aing euy. Boga cair euy. Loba duit tapi nginjem Haji balik. Ah, goblok budak teh beja di sasaha ha.